فأوصني وإياكم بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ونقول رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم وسدد لساني ولي قلبي. اللهم علمنا علما نفعه به وامرك ونواهيك ورزقنا فهما نعلم به كيف ننجيك يا ارحم الراحمين. اللهم انا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين والهم الملائكة المقربين. اللهم اكرمنا بنور الفهم واخرجنا من ظلمات الوهم وافتح لنا باب رحمتك وانصر عليهم رحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدًا أبدًا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله نمبر teh WA di kersana Pak Ustaz tonton menuju kirang sehat napi doana ti sadayana. Oke, salah menuju Tedamang ya, mudah-mudahan karandina menuju Tedamang sing dipaparinan kasobaran, sing paparinan kesehatan, oge sing engal-engal didamakeun deui. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kana budu wa ya dana sa'in min syaithanir. Nah, urang lebetan ku nasoihul ibadnya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa fataha qulubana bi barokati amin. Kamari masih ngabahas tentang dawuhan Kangjeng Nabi, saya ti ala ummati zamanun yuhibbun al-khamsa wa yansauna al-khamsa. Oh, makasalam. Bakal datang ka umat kaula sareng Rasul hiji zaman anu mana na eta zaman umat-umat Kangjeng Rasul teh mikarsep mikacinta kana lima perkara nu ngakibatkeun melupakan karena lima perkara. Nembe tilunya. Yuhibbuna dunya wa yansauna al-akhirat. Cinta karena dunia, lupa terhadap akhirat. Kaduana wa yuhibbuna al-hayata wa yansauna al-maut. Jika cinta karena kahirupan, hilap bakal maut. Nukatiluna yuhibbuna al-kusuro wa yansauna al-kuburo. Mika cinta karena gedung-gedung, rumah-rumah mewah, sibuk ngabangun bangunan, tapi hilap karena tempat tinggal nu paling laminya tak kubur. Ayeuna nu kaopat, emang seperti itu zaman ayeuna. Wa yuhibbunal mala wa yansaunal hisaba sareng nu kaopatna bakal datang ke umat Kangjeng Rasul teh zaman anu mana umat-umatna mika cinta kana harta, ngempel-ngempel harta. Wayan saunal hisaba bari ngahilapkeun kana hisaban. Nembe sekedik kamarinya ngabahas etana. Resep upami teh menuju marema atau dina dapalihan dagang. Menuju seueur keuntungan profit. Wah, teh hilap. Emut kana yeun eta teh bakal aya hisaban. Setiap ka dipayun aya gitu. Halaluha hisab wa haramuha adab. Nah, redaksina mah oka makalah. Halal jeung hisaban upami urang ngumpul-ngumpul harta bari jeung carana halal, carana sesuai sareng syariat. Teu aya nilai-nilai curang. Eta janten hisaban nu kitu. Tapi upamicaraana teu halal nya janten siksaan. Rula diriwayatkeun non anahu sayaktosna Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam eta qala dadauh Kangjeng Rasul azuhdu ang tuhibba ma yuhibbu khaliquka wa ang tubghidu ma yabghudu khaliquka ila akhirih. Azuhdu arina mijuhun teh eta angtu hiba yen mika cinta anjeun ma kana naon-naon wae yuhibbu khaliquka anu mika cinta kana eta ma saha khaliquka pangeran anjeun mencintai apa yang dicintai oleh Allah gitu. Wa angtu begitu ma yabghudu khaliquka juga membenci
tidak menyukai apa yang tidak disukai oleh Allah gitu. Sesuatu yang tidak disukai oleh Allah di antawisna dunia. Dina riwayat musanna diterangkan saatosna Allah nyiptakeun dunia. Allah harita dugi ka akhir teu pernah ngareret sareret-reret acan ka dunia saking ku ijidna gitu. Eta ciri kahiji wa anta kruja minha min halalid dunya kama tahruja min haramiha. Ciri juhud nu kadua teh yen ngaluarkeun anjeun min halal min halalid dunya dina halal halalna dunya kama tahruju saperti yen kaluar anjeun min haramiha tina haramna dunya. Tos kantenanya nu haram ditebihan gitu. Ah, jalmin juhud mah nu halal oge itu. Hanya sekedar saukuran kaperyogian ya, unggul. Upami diperyogi ke nana itu. 10 atau 10 tara langhung ti eta itu. Fa'inna halaluha ada gening aya. Mangkasanya nyana halalna dunya eta hisabun janten hisaban. Wa haramuha sareng ari haram-haramna dunya eta azabun janten siksaan. Daya pilihannya kecuali emang tadi pilihannya anu halalnya anu emang tidak bisa tidak kurang priyogi kanggo menopang kehidupan orang dina pilihan kanggo ibadahnya. Wa antah roh nukatiluna ciri juhud deh wa antar hamal muslimina kama tarhamun nafsaka yen mikanya ah anjen al muslimina ka muslim sadayana kamata hamu seperti yen mika rahmat mikanya anjeun nafsaka ka diri anjeun nyaah gitu. Ka batur sapertosna nyaah ka diri urang gitu. La yu'min ahadukum hatta tunfiku matuhibun gitu. Can sampurna iman hiji jalma sehingga anjeunna memberikan kepada saudaranya sesama muslim sesuatu yang dia cintai, yang dia sukai. Teras nuka opat ang tatahar roja anil kalami yen ngajaga anjeun anil kalami tina berucap dina nyarios pimalaya nika dina sesuatu anu teu manfaat ka anjeun kamata harroju seperti yang ngejaga anjen minal harami tina sesuatu anu haram. Bujeng-bujeng kalimat kata-kata anu pido saen pido rakanya. Ia mah teu aya nilai beraka ngan manfaat akhirat teu aya, manfaat dunia teu aya. Tak ku ajena dikantunkeun sapertos ngantunkeun kana midamel haram. Malang kema ayah. Dina adkar kamari tuju ngabahas eta bab lisan makruh hukumna urang ngobrol dina saatos bisa ngobrol anu teu aya mangfaatna gitu. Upami ngobrol anu maksiat bada bukan hanya bada isa wae nya iraha wae oke ari nyarios nanya dios maksiat. Nah, naon margina itu soalna ba'da isa teh menjelang urang kulem kebiasaan urang dina waktos eta teh caket pisan karena karena keayaan urang ketika urang bade mawat gitu. Upami urang dibiasakeun saat acan kulem dina waktos ba'da isa diisi ku hal-hal anu sarae teteh sangat mungkin pas urang maotna oge ditungtungkan anu biasa urang diisi dina waktos bada isa dugikeun ka kulem dina bada isa dugikeun ka kulem urang di anggo gitu hataman enan ngaos Quran ngaos ilmu-ilmu terus urang naon zikir salat-salat sunat teras pas kulemna kurang ngawas doa mau tidur. Eta teh sangat
mungkin pisan anjeunna ketika pupusna akhir hayatna oge bakal ditungtungan ku nu sapertos kitu. Awihna upami ku urang ditungtungan ku hal-hal anu teu paruguh. Nonton naon eta teh sinetron. Nonton. Dan itu sangat sangat memungkinkan gitu. Ah kita mah gitu ayah masa nak gitu ya ayah masa nak tapi dah kekehnya orang mata apa kira-kira dah jalmi juhud mah ngantun kentong bujeng-bujeng anu haram anu mubah anu kenging oge tapi teu aya mangpaatna dikantunkeun sapertos nyantunkeunana anu haram gitu. Teras anu salajengna jalmi nu juhud mah angtataharroja an kasotril kasratil akli amma tataharroju anil mayyitatil lati istadda natnuha ang wa anta taharoja jeung yen ngajaga ngaraksa ngahindari anjeun an kasrotil akli tina nyeurkeun barang tuang. Hartosna naon sering saum kamata taharoju saperti yen ngajaga anjeun ngaraksa menghindari anjeun anil mayitati tina bangke ala istada anu pohara pisan naon nuha bau na ngajaga diri menghindari diri dari seueur teuing tuang sapertos urang menghindari tina bangke anu sangat bau dari bau bangke malu langsungnya urang teh lompat dan lompat yang lebihan itu dan teh enak ya ngambek na hebatnya Umi teh masalah sawius kamu ngabersihan manah urang teh gitu. Kahiji nyekedikeun tuang leut kadua nyekedikeun nyekedikeun nyarios kaopatna nyekedikeun tuang leut nyekedikeun ganti nyekedikeun tuang leut nyakedikeun kulem, nyakedikeun nyarios, nyakedikeun gaul sareng makhluk kecuali emang dina halal anu sae. Tadi mana-mana nu opat perkara eta kurang digarap bakal cepet bersih mana urang. Ari di mana-mana tos bersih manah mah seukeut gitu nya. Dirasa anu ditinggal teh sanes dohirna tapi batina. Atak teu sakedik jalmi. Iya mah, sanes dongeng, emang kenyataan. Ngantos ngantun ke, anjeunna mah upami kasumpingan tamu, tara kersaeun neuteup kitu, tubul kitu. Naon da anjeunna mah ningal saya sinyal sapertos ningal urang, ya. Urang ningal si A, si B, ningal, ya dohir aja teh. Aya aranjeunna mah ningal, katingal, gitu. Eus di hatena teh. Malah nuju kawerehan mah gitu kalau anjeunna mah gegebegan sieun gitu kaluar teh naon tinggal ada jalmi nu awakna mah jalmi mastakana asu mastakana monyet ah pokona mah pikeun dilaeun malah sapalihna mah ulama-ulama nu tos kadang teu tiasa ngontrol da tos ngahaja teh upami ngobrol teh ngalepus teh gitu kan meh kahijab gitu. Ku asap rokok kan asap rokok teh ngahijab aya makrifat tah atak teu sakedik nya ulama-ulama kapungkur gitu nya nyesep teh dasana senanaon emang kanggo memfilter eta itu sieun ningal nu karari teh aya urang mah kan nyesep teh lain kitu da jadi gitu kan oke dan orang mah kahijab. Mun eta kan di kahijab we meureunan. Oh gitu. Nuju nyarioskeun ieu banyak. Nuju nyarioskeun.
ieu mah terlepas dari hukum perbedaan pendapat hukum tentang rokoknya, kan ieu mah dina palihan jalmi nu tos bersih manahna anu pandangan batinna tos seukeut sapertos kitu. Tawih deui. Wa ang tataharroja jeung ciri juhud teh yen ngajaga ngaraksa anjeun min hutomid dunya tina harta dunya wa zinatiha sareng perhiasan dunya kama tataharroju saperti yen ngajaga ngaraksa menghindar anjeun minanari tina seuneu neraka. Tina seuneu neraka. Kan ari seuneu teh saleresna mah urang teh peryogi. Tapi peryogina teh saukuran tertentu gitu nya. Upami urang nuju nyeungeut bade ngahurungkeun kompornya sakitu. Naon namina teh? Ageung apina teh gitu. Nuju nyeungeut nyesep nya sakitu gitu. Jadi saperyogina weh gitu. Upami peryogi sasenti gitu. Tah ieu ge dina palihan dunia jalmi anu juhud mah menyikapi dunia teh sapertos menyikapi api gitu. Janten tara seueur-seueur teuing saperyogina lamun teh mah seueur-seueur teuing nya engke ngaduruk kitu malah sieun. Tah ieu mah juhud nya nganduka ieu mah kanggo urang mah. Teras nu salajengna wa ang tu qasira jeung yen ngaheureutkeun nyempitkeun anjeun amalaka kana angan-angan anjeun pid dunya dina dunya. Fahadza tah ari ieu sifat-sifat ti awal dugikeun ka akhir eta azzuhud huwa wungkul da eta azzuhud zuhud anu sampurna fid dunya dina haliah dunya. Rawang ngariatkeun hukana hadis saha Ad-Dailami Imam Ad-Dailami. Kamari makan diterangkeun nya tina palihan sapalih ciri nu sanes teh nya dina dawuhan para ulama nu sanes zuhud teh kitu. Aya jeung teu ayana dunya teh sami wae teh. Teu ngarobih kana keadaan mana seseorang gitu. Teu ngarobih kana keadaan psikologi anjeuna gitu. Kan urang mah terganggu pisan ya. Berpengaruh pisan gitu dunya teh. Ayana kan psikologi urang janten benten teu ayana nya benten teh kakanggu anjeun mah teu aya benten bade aya bade teu aya nya kitu we. Tatras nu kalimana bakal sumping hiji jaman ka umat Kangjeng Rasul mika cinta kana hiji perkara ngalupakeun kana perkara nu sanes nyaeta wayuhibbunal khalqo mika cinta ieu umat al khalqo ka makhluk wayan sauna barina melupakan ieu umat al khaliqo ka nu nyiptakeun gitu. Tapi kadang sibuk kana rizki hilap kana anu maparinan rizki gitu. Sapertos eta weh upami teh mah aya jalmi masihan sesuatu ta urang teh ngagugulung sesuatu eta weh teu direret nu masihana mah kitu. Tapi jalmi nu eta mah nu direret teh nu masihan. Tah sehingga jalmi nu sapertos kitu mah bade sakedik bade ageung pemberian anjeunna tidak melihat pemberianna tapi ninggal anu nu masihanana gitu. Mangga we upami teh mah urang kapungkur gitu. Eta napi ayeuna kaduh kabogoh teu pira sapu tangan da di pasar ge 5.000 ya. Tapi karena nu masihanana kabogoh atuh eta mah di figuraan di kumaha nya gitu. Teu ninggal kana pemberianna tapi sanu nu masihanana gitu. Tah ari akhir zaman mah saeuwihna gitu. Anu ditinggal ya teh pemberianana gitu. Ageung tetep nu ditinggal ya teh ageungna alit gitu. Teu ningali saha nu masihanana gitu. Urang kan nu nembe teh dari sapertos kitu. Syukurna teh teu aya. Da naon teu aya cintanya. Ari jalmi nu cinta nu tadi teh ka kabogoh. Di pasihan sok sanaos teu pira ya. Lamun teh mah di artosan 1.000-2.000 pangawasna tapi karena masih hana jalmin dipikat cinta kurang nilainya sangat besar syukur nagi sangat besar ya tahu pemita mah lainu laing sakatum la ajina nagun teu moal mungkin aya syukur lamun teu didasariku cinta heula
Fasyahsu ari seseorang eta ida amala di mana ngangen-ngangen si jalmi naon amina teh panjang angan-angan nasia mangka bakal hilap ieu sahsu ieu jalmi al mauta kana maut wa ahwalal akhirati sareng kana pakeuhna akhirat da mangga urang teh da saleres nama terang sadar gitu. Yakin bahwa urang teh pasti maut urang sadaya jalmi gitu khususna nu hadir di dieu pak ngayakinkeun bakal maut gitu ngan kusabab terlalu dunia emut kana eta teh gitu malah mun aya batur ngemutan teh gitu lieuran gitu walaupun masa babalieuran konsentrasi gitu nah perhatosanana walaupun awakna mah dipayuneun tapi ah kumaha gitu nah, eta di mana-mana panjang angan-angan hilap kana maut hilap kana kaayaan akhirat warogigba jeung oge bakal timbul kasengserem tamak fid dunya dina haliah dunya wa isratil khalqi sareng bakal nimbulkeun kana resep ruang riung sareng makhluk. Ari kanggo kelas nu itu mah justru nya sawihna resepna teh paduduaan sareng holik anu nyiptakeun makhluk. Teu aya deui kitu. Waktu nu paling diantos-antos teh gitu. Waktos wengi gitu. Soalnya wengi mah gitu. Da emang komodina sapertiga malam terakhir mah kan hening, tenang, tentrem dah jadinya teh jalmi lebih ya dan kejiwaan jalmi teh lebih rawas dina palihan paduduaan sareng Allah teh. Lamun nu tadi teh lamun terus Allah dijadetkeun anu disangat dipika cinta. Payaksu mangka bangkal ia tulul amal, ia panjang angan-angan anu kaditu nangarupakeun kana maot sareng akhirat anu kaditu tamak terhadap riung-riungan sareng makhluk tinimbang Allah yaitu bakal teas naon kolbuhu manahna lawan doruroh masana teas manahna teh wayan sa'u sareng bakal muncul anha tina itu panjang angan-angan naon takut mati bakal timbul ngantunkeun katoatan wal kaslu sareng hariam males an jadil akhirati tina ngempol-ngempol bekal akhirat watas wipu jeung bakal ngaengke-engke menunda-nunda bitaubati kana tobat teh efek tina panjang angan-angan nya maot nu kadituna resep ngumpul-ngumpul duit jeung makhluk kadituna teas hate nya ngantunkeun taat males dina palihan oge ngengkengke tobat ah lamun tobat mah berarti meureunan bakal eureun kauntungan kewah tobat mah wa maro sareng pantos ngalangkung sarikeunya saha Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam di majelisin kahiji riungan qolista'la hu anu teman-teman tos tarik hu kana eta majelis naon adohku seseurian hiji waktos Kanjeng Rasul ngalangkung kahiji riungan anu mana riungan eta akhir keur cakak-cakak kitu naon saseurian pakola tresna ngadawuh Kanjeng Rasul subu majalisakum di muka diri ladan subuh kudu nyelangan aranjen kabeh nyelipkan aranjen kabeh majalisakum karena pirang-pirang riungan aranjen kabeh di muka diri ladati ku anu ngotoran karena kenikmatan dinasa poli imanya biar dimiladat dinasa poli riwayat nah kedah yang emut karena sesuatu anu ngahilangkeun karena kesenangan gitu. Nyata mau ya janten anjuran gitu. Di mana-mana ulang-ulang ruang riung gitu. Ulah dugikeun ka teu nyalahkeun ngemut karena maot. Tapi udah kadang sebetulnya orang ngara riung nuju senang-senang. Kayak anu ngerilas tentang kubur. Asa kumaha gitu. Keur nonton bareng heh gaya ngobrolkeun kuburan. Nah,
Kala dan ekolu naon namina teh naros para sahabat wama mukadiruladati naon Kanjeng Rasul ari nu ngotoran kana kanikmatan teh kala ngawal Kanjeng Rasul ari nu ngotoran kana nikmat teh eta almautu emut kana maut wal maqalatu sabiah wallahu alam. Ah tong panjang teh ngebahas maut sok pilih ayat pertama mangga. Dari namina milik batur mahnya, kedah aya izin heula tinu ngagaduhan barang tersebut, baik itu milik perorangan atau napi milik negara. Mungkin aya kieu dina palihan bab zakat, dina palihan bab zakat. Contoh, aya jalmi mencuri barang kajelma beunghar ngan kaleresan ti jalmi eta teh jalmi anu mustahik sedengkeun beunghar eta teu ngaluarkeun zakat eta teh kitu tapi ieu mah sekedar ieu nya naon sanes ngajungkeun kitu eta teh hakikatna mah nyandak hak anjeunna kitu akhdul hak hiji waktos nya Kangjeng Rasul disumpingan ku hiji sahabat istri namin istrina sahanya sahabat Sufyan asa nama mitul patna Kanjeng Rasul naon abdi teh caroge abdi teh sana pelit pisan sehingga dengan nafkahan abdi paling nganapkahan teh kirang tina sakedahna itu tah kumaha abdi wios itu nyanak tanpa sepengetahuan itu suami abdi gitu. Esor Kanjeng Rasul teh ya eta mah ahdul hak mangga ngan saukuran kapuryogianna gitu. Contoh kapuryogian sadinten teh 10.000. Aya kunu janten suami ngan dikasihan 1.000 gitu. Tah si istrina teh nyanak salapan da emang hakna eta gitu. Kewajiban seorang suami kan maperina nafkah gitu. Contohna teh upami di ke 10.000 lah ya diibaratkeun 10.000 nya kedah 10.000 gitu. Aino di pasian ngan 1.000 ngan 2.000 tadi can tadi sebenarnya kedul hak gitu tejanten masalah tadi di napolihan nu tadi teh hanya kasus nu seperti itu tahu pemirsa teh mah anu nyandak na emang mustahik gitu. Pakir miskin teh nyandak sesuatu anu emang milik jalmi atau napi pihak anu wajib zakat gitu. Eta teh dina palihan zakat kanggo perorangan wae gitu. Instansi perusahaan sami gaduh zakat, sirkoh disebut teh. Negara gaduh zakat. Enon aya kepari naon marga kan negara gaduh ya gaduh perusahaan milik negara teh nya BUMN, gaduh Telkom, gaduh PLN, gaduh bandara dan lain sebagainya. Tah eta teh saleresna mah upami dina palihan zakat wajib ngaluarkeun zakat. Dengan duka wallahu a'lam nya. Apakah emang ayah gitu? Nah, namanya bab zakatna gitu dibiarkan karena pintu gitu. Ngan gitu, ngan keke diurang mah. Gitu. Nanti mah lu juga bahas ilmunya. Sanes kanggo dipraktekin soalnya kayak bahaya berbentrok sekarang aturan iya. Wah jadi milik negara cokotan. Nah, sanes gitu kan. Kekehnya kalau emang karena orang negara gaduh aturan, ya harus disesuaikan sama aturan. Itu kan dia mau peminingal karena hukum agami. Dul hak. Da nu wajib nafkah mah pemegat sanes istri gitu. Yang mending nyari wasa daripada kan eta harga diri kedah kumaha. Mangga. Kan
upami ieu mah nya upami memungkinkan terang nya saya mah nyuhunkeun tiwae nyuhunkeun bidi. Tapi emang aya dina sapalieum mah ulima didohu nya bahasana teh tapi teh biasa dijantenkeun alasan di untuk membenarkannya. Masa ulima didohu lagi ah da ieu mah numbogana ge da insyaallah gitu. Sangat yakin bakal ridoeun dan paling hiji dua gitu ya, dia kan mau sampaikan kesalahan ya. Berijeng dalam tema diantep kuno di dalam kuno gaduhna bakal buruk ya gitu. Upami emang gaduh keyakinan bahwa nu gaduhna bakal ridoeun saperti kia iman ujung nerangkeun pikih sanes dinerangkeun tasawuf urang gitu, di masjid teh aya gular goler sendal capit. Kalerasan urang ka masjid teh nyarak sepatu. Sedangkan tempat wudu teh rada tebih. Aya gular goler gitu. Sendal dipit. Ah, urang teh dianggoe ditambet. Tah urang nambeutna teh da urang teh yakin nu gaduhna ge pasna ge ribeun malungkin teu rido nya. Malah atoh meureunan kabagian ganjaran gitu. Eta mah teu wawartos sapertos kitu mah karena aya alasan ulima ridohunya diketahui bakal ridoeun gitu. Nah eta mah teu janten masalah gitu. Kan keukeuh dina palihara tahu sok sanaos kitu keukeuh we daripada ieu mah gitu nya nyuhunkeun eta mah nyuhunkeun heula izin tapi ieu mah da bade nyuhunkeun izinna ieu teh usaha kitu nya bade milarian mah nanya saurang-saurang gitu. Nah, tah tapi ngadang ngapun tekantun di ieu we kantun ditingali. Nah, eta bakal pirodeun atawa pihenteu ngan kanggo ka. Soalna kan aya ieu aya hiji kisah. Aya seorang pemuda kedua profesina teh benten sareng sanes. Eta mah profesina teh di mana-mana aya pengumuman innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Alhamdulillah gitu ya. Naon alhamdulillah? Ayo menang perkara. Ari eta pemuda mah sanes kitu. Naon? Didodoho kuburanana. Bengina teh digali di kain kapana dicanak, dicuci, dijual. Kitu. Pak pagawean teh dicuri. Nah, hiji waktos eta pemuda aya nu ngantunkeun ibu-ibu nini-nini seperti biasa ngantosan lumuh bengina digali ngana tebiasa tesasari pas dibuka padu seneu ngajeleng pemuda pas ditinggali teh eta nini-nini katingal aya beusi panas nuhurung nyocog karena bak ayeuna non pipina kadir ujang tolong nah, tulungan sareng mah non mah pang mentakeun halal kata tangga mah mah teh baheula aya ondangan da maklum di ondangan nya mam tukang teh aya daging keur mah kolot nya nyelap duh eta ya, sakaragok ngalangkung ka hiji bumi nu aya pagran tepira kanggo nyenghil da moal sa dapuran seketik teu izin tah hadir izin pang mang mentakeun izin ieu mana pang nyuhunkeun halalna eta pemuda langsung anjeunna bergetar geningan usaha kitu oge siksaan mani komo lamun abdi kan abdi usaha sing seueur gitu. Tah dina kisah eta mah saperti kitu gitu nya kan keukeuh kanggo api mah dajal minu apik sapertos kitu mah nya tong bujeng-bujeng di akhirat di dunia oge tapi tasawi urang bahas deui kisah Imam Sabit teh anjeunna uih pasantren tebih di pasantren kaleburna perjalanan jauh di tengah jalan lapar pisan gitu saking tekiatna calik di sisi walungan itu teh angkeng-angkengan aya apa aduh alam
dan malu melapar. Terus warga kakara weh merenan ngemut, gak emang nak jalannya anu lapar makanya logika anak gitu. Tapi terus bareng mana deh gitu logika anak. Astagfirullah buat ting gitu teh. Masuk karena perut adi sedangkan dina hadis kululah min nabatat minal haraj dina sakul riwayat minal haram fannaru aula bih gitu. Setiap daging yang tumbuh dari makanan haram maka untuk dimasukinya gitu. Taem karena hadis eta buru-buru anjeunna teh lompat ka sumber eta apa dipapai-papai lami-lami singkat cerita dugi we ka hiji kebon apa aya didinya jalmi bapak ieu teh apal nu bapak sanes ari mah pangabawan ieu gitu. Mah tuh haji anu seorang sodagar kaya di mana jujur dah sieun ka hayang dialal ke tetep kalinya bapak kanon punten ari bapak nu gaduh angka apal nu di ditu teh caket walungan mohon kumaha gitu. Bapak adi teh nyuhunkeun halal nyuhunkeun halal kumaha bener kok kisahkeun anjeunna teh lapar gitu kan ari nu gaduh kebon teh bareng ngahuleng asah moal moal gitu. Kecuali anjeun aya syarat kaula teh boga budak awewe lolong torek tah anjeun tapi anjeun wayahna kudu ngawin anak kaula cacat sapertos beungar jalmi nu miskin oge alimeun kitu nikah ka eta istri anu digambarkeun sifat-sifatna sapertos kitu. Dengan kumargi daripada cerita di teh keluar deui si eta pemuda ka bapa mertuana bapa naon saur bapa sanah putra bapa teh sanah lolong geuningan teu eta sanah torek geuningan teu nu langkung geulis di ieu putra bapa eta kumaha geuning bapa bohong sanes bohong anak bapa mah lolong maksana teu pernah ningal nu haram-haram pire hartosna teu pernah berucap kecuali nilai-nilai zikir, nilai-nilai nusai. Non. Torek, maksana teu pernah ngadangu hal-hal anu maksiat gede. Nyaeta, Nu'man gitu. Saha Nu'man teh? Nu'man bin Sabit. Nyaeta, Imam Abu Hanifah teh. Anu mana elmuna. Imam Abu Hanifah merupakan kejujuran gitu ya. Kehati-hatian seperti tos gitu. Sakit itu nanya nanti saya. Nah, minatnya ke Bujang Isa. Mudah-mudahan ya. Nah, nanti awas kurang sedayana ganjarana sing dudubikin ke arwah karuhun-karuhun urang, badiga-wadiga urang, sepuh-sepuh urang. Mudah-mudahan aranjina di alam kubur sing ditambih tiasa ngabantos semenjang karena kebahagiaan keselamatan dunia akhirat sing dihasilkan sing dilancarkan. Anu sumping ka ieu patempatan nyana kabingung kasesah karerepet mudah-mudahan urih ieu patempatan sagala kabingung kasesah karerepet ngan digentosan ku kabingungan ku katerbukaan anu nuju teu damang lahir batinna mudah-mudahan didamangkeun deui oge teu hilap ngadoa kanggo putra putu turunan urang mudah-mudahan aranjeunna dijantenkeun jalmi-jalmi anu soleh-solehah ahli khairat wada fi atisian aqul fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim. Iya karena budu ayah karena saya ini surat mustaqim surat aladin anbar. Kabilah amin. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.